Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kaum dangu sadayana urang masih kana tiasa patepang dangu deui tiasa sasarengan deui sok sanaos mung dicomantara ngalangkungan channel Carsun Basis Mabakekok. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang neraskeun dihanca dongeng anu ketunda dina dinten kamari jejerna jago ti pakidulan dina dinten ayeuna teh bagian anu ka 36. Nah, mudah-mudahan ku aya ieu acara dongeng sunah teh sing ngajantankeun panglipur kalebu pangabaran manah hiburan kamu mitra-mitra sadayana di mana wae aya na di suklakna di sabisa mimika cinta tur mika resep kana seni budaya Sunda eta ngeta ngamumulih seni urang seni tradisional Sunda mitra sabaratunya kolong tingkana waktu semangat lah urang dilajengkeun ieu dongeng sunah teh wilu jangan nanggukeun prung ah. Pala mitra kaum dangu sadayana. Pasukan Lion Mas anu geus nungguan geng buro. Nah bakal datang atawa henteuna dina peuting harita. Sakabeh pasukan anu geus disiapkeun ku Bagja Tangtuna. Antusias nekeranan, yakin manehanana bakal meunang. Kayakinan eta manehna boga angkeuhan yen Subagja anu jadi pamimpinna anu tangtu anu geus kanyahoan kawas kumaha elmu bela dirina yakin Subagja bakal meunangkeun tur Lion Mas oge bakal meunangkeun peperangan eta. Wandi harita anu nyampeurkeun ka Subagja. Subagja anu dina peuting harita jeung salapan baladna anu teu dikanyahokeun salapan balad nanti sabab Subagja dina peuting harita anu tangtu make baju sing sarua hideung tuli tergos moal katingali beungeutna kawasaha sabenerna mah ngan pedah ciri-ciri nawe keur Wandi mah jeung pasukan Lion Mas apal nu mana Bagja nu mana balad nu lainna sabab Bagja anu memangkeun hiji pamimpin ti Lion Mas tangtuna nu saluhureun Wandi kadukanana. Wandi nu nyambeurkeun harita pok ngomong ka Bagja. Ah. Nah, geuning can datang wae teh. Tenang. Saya yakin pasukan Lion pasukan geng buruh pasti bakal datang. Manehna lain pasukan anu pengecut. Pasukan Lion Mas jelas. Hiji geng anu memang patut kurang diwaspadai. Hiji geng anu mal nyerah gitu wae. Sedengkeun anak buahna Lion Mas anu nunggu di perbatasan. Aya sabaraha urang ngawaskeun ti kajauhan, lamun téh mah katingali aya guruhna motor, tangtu bakal laporan ka dinya. Tegung sirila harita aya dua motor anu datang gagancangan. Pasukan boro datang, pasukan boro datang. Cek eta anak buahna, atuh puguh we. Lion Mas jabaran hatena dagdig duk tangtu bakal nyang hareupan perang anu gede dina waktu harita. Subagja anu pok ngagorowok harita. Sakabeh pasukan Lion Mas mundur ka belah dieu. Ulah nunjukeun lobana pasukan di dieu, motor amankeun. Cek Subagja harita. Pasukan Lion Mas anu ngagugu kana naon parentah Subagja harita sina mundur. Tur ulah wakan nemongkeun diri sabagianana. Khusus jalma-jalma anu pentingna we anu nemongkeun diri mah kurang leuwih meureunan aya kana 30 urang. Subagja jeung anak buahna samemeh Lion Mas anu tarurun tangtuna. Manehna bakal ngukur kakuatanana musuh sabaraha puluh urang datangna jelema tawa sabaraha ratus urang datang. Kadenge kusararea sora motor anu ngagerung nekeranan, ngaguruh. Mantak sawan anu ngadengena. Eta motor anu dipingpin langsung kusamolo. Sedengkeun Joni maharita temilu sabab Joni anu masih kene luka sukuna. Tisaprak harita tarung jeung Subagja anu potong sukuna. Nepi ka ayeuna Joni encan pati sehat bener.
Leumpang mah geus bisa. Ngan pedang ngarasa linu lantaran leumpang oge ayeuna memang anu masih keneh memake jangka. Bisa molo jeung dibarengan ku jago-jago anu lainna tangtuna anak buah Bangrei. Anu dikerahkeun pikeun nuturkeun tur milu. Di mana samolo rek perang? Jalma-jalma nu jarangkung badag harita katingali. Anu mararake jaket. Tur make logo nu tangtuna geng Bauro. Eta logo anu gambar tangkorak. Mantak ngeri anu ningalina tangtuna. Setiap ningali logo kawas kitu geus jelas. Jalma bakal munur tur kabur. Pasukan geng Buro anu memang teu kira-kira loba. Nah harita dikerahkeun we teu sirikna. Di saban kota, anu tarampi di saban curug penjuru kota Bandung, jika nama diturun. Nepi ka ngantui eta motor teh, mobilit motor harita eureun. Kayaan anu jempling, ayeuna geus robah jadi bising. Wayana sora motor anu rupa-rupa tina kenal pot, anu dibawa ku geng Buro. Teu katingali tungtungna di mana eureuna geng motor eta bujurna. Geng Buro anu mawa anak buah sakitu lobana harita katingali ku Subagja. Pek harita pok harita Subagja ngomong ka Rahmat anu aya di gigireunna. Mat, tingali ku maneh. Kira-kira urang mampu moal. Masalah mampu jeung teu nama urang-urang nyobaan we. Tapi lamun ceuk saya. Lamun geus pamingpinna talu. Ieu teh tingali. Itu nu jarangkung badag itu tangtuna pamingpinna. Itu salah sahijin anu pernah tarung jeung kuring. Tapi nu hijina tika cingari. Sebab cek perasaan nu hijina memang masih kena tatu weh. Mun teu salah nu hijina pernah lu potong dipotongkeun ku aing suguna. Pokona mah barat urang ayeuna nu salapan urang. Urang dikerahkeun. Urang dipake tanagana. Siapkeun. Geng Buro harita anu tak anu areureun. Pamingpin-pamingpinna teuing sabaraha urang nu jarangkung badag harita. Harita ngagorowok. Pasukan Lion Mas. Ulah jadi pengecut. Nu nangtang tapi mana jalmana ieu teh? Subagja jeung salapan urangna nu sarua make baju sing sarua hideung harita nyampeurkeun. Geng Buro anu jarangkung badag harita neuteup kasalapan jalma anu daratang ka manehanna. Dina hate eta jalma anu jarangkung badag bari ngareret ka anak buahna ka babaturanna. Nah ieu saha euy anu salapan urang? Ieu mah sabeda tangtunganna yeuh. Wah, kurang ajar. Lion Mas pasti nyewa jago-jago yeuh. Ceuk sawarehna harita pajarkeun teh jago sewa. Kurang ajar. Licik bener John Mas ye. Hayang ngelehkeun aing nyewa jago-jago. Jago ti mana aing moal ngalakon mundur jeung jago-jago ti mana we. Ceuk salasa urangna harita bari nulak cangkeng neuteup seukeut kana daratan. Jarak antara meureunan 20 meter teuing 10 meter. Subagja anu nangtung pahareupna sedangkeun di tukangna harita 8 urang ngajajar. Jalma nu sarua make tergos. Di antara anak baturan Subagja nyatana Rahmat yang sebalat barat. Harita Subagja pok ngomong ka geng Buro. Anjeun ti geng Buro. Ula ti geng Buro. Mana cenah nu banarkeun? Balad Lion Mas anu sakitu lobana bakal aya di dieu geuningan eueuh hiji-hiji acan motor ka deuleuh ku aing. Saha sabener sia? Kulo sabenerna memang bagian tina geng Buro. Malah bisa disebutkan pemimpin geng Buro. Kurang ajar. Mana balad siap geng Buro anak buah siap? Karunya teuing kula kudu ngaguru ngagunakeun anak buah kula. Bikin ngagempur anjin. Cukup kukula sakio oge anjin gismal. Kabagian nyawa. Cik Subagja ngahaja mepanas harita. Ngahaja mancing supaya musuhna amuk-amukan tur amarah. Lamun geus amarah mah musuh-musuhna geus tangtu. Bakal gampang nakaranan keur manehanna lamun pikeun nalukeun geng Buro. Urang ajar sia
Dengekeun ku sia. Aing sarua moal arek ngagunakeun anak buah aing. Cukup aing ieu 30 urang pikeun ngalawan si lain. Lamun kitu, sepakat. Simpen sakabeh anak buah. Maneh 30. Dilawan ku aing. Salapan urang. Urang ngajar sia. Sah sebenar sia. Ula bagian tinaking Leon Mas. Ngaran sia sah. Ngaran kura memang Leon Mas. Setan alas kurang ajar. Serang. Eta jalma anu kurang leuwih 30 urang. Ting pelesat harita. Langsung nyarabut pakarangna anu mangrupakeun samurai jeung sajabana. Serangan-serangan maranehanna harita. Nepi ka keting cerius harita ngarah kana awak-awak jalma anu salapan nya terbalan Subagja. Subagja anu geus kageroh ku elmu bela diri. Elmu-elmu anu dibikeun nya teh kudu jadi akina. Aki utong. Istangtun. Aki ukon. Lain aki-aki sembarangan. Jawara di nama sana. Anu can pernah lagrag di tempat tarung. Harita nurun ke Subagja. Awak Subagja. Harita nu bebelesatan ke kalayangan harita. Nying ngahindar kena pakakas-pakakas musuh. Anu nyarah kena awak manaharana. Subagja jeng sebalat-balat anu lalemor harita temua pakarang nanaun. Subagja anu awakna harita dibeset tibalah gigir harita ngacurilatkan awakna sakolebat lengan Subagja harita nyabat kena palawa iga buru musuh hiu ketuk des eta jalma saurangna musuh katukang ngacalik jeng Subagja temicin kitu wae harita nyusul tepus ngacejakin suku nakana palawa dada jenggang eta jalma ngacengkang celang pedangna harita ngacelang Subagja newak eta pedang harita diputarkan ke Subagja lir ibarat atlet anuker meragakan jurus-jurusna. Kabehanana harita melohok sajongjongan ningalikeun katangkasan tina leungeun Subagja anu muterkeun eta pedang. Subagja anu nangtung, hayo maju. Jeuk Subagja sedengkeun 8 urang anu rongkal harita langsung we. Kababad musuh-musuhna harita ting cararengkang. Kabeh musuh-musuh Subagja dina waktu harita ngarasa bingung tur linglung lantaran musuh jalma nu tibah 8 urang ngalawan 30 tetetela jarago nakerana. Mitra kaum dangu sadayana. Kayaan anu tarung ragot nakeranan harita nurauboh langsung hudang deui. Langsung ngalawan deui kitu jeung kitu we terus. Bekilila pasukan geng buro anu jumlahna aya kurang leuwih 30 urang anu nyerang sedengkeun jalma anu lain anu tarung pak dina motor harita tarurun ngariung jiga nu ningalikeun ngadu hayam. Sedengkeun pasukan Leon Mas harita teu katingali saurang-urang acan lantaran memang ku Subagja ngahajat disumputkeun. Ulah nepikakeun muncul lain lamun encan diinstruksikeun. Pasukan geng buro anu jumlahna 30 urang harita katingali kawalahan nakeranan. Loba anak buahna anu ting jerengkang tur benangku tatu. Subagja memang henteu maehan, tapi kur sakadar ngageset-gesekeun eta pedang nu kana leungeuna tea mah nu kana cingirna nepi ka buntung aya. Samalah cili noge ayano buntung harita segala rupa ku Subagja anu ka kokowongan jeleman. Subagja harita padu hareupan jeung salah sahiji jalma anu cangkung badag nakeranan teuing saha ngaranana ngan anu jelas eta jalma teh lain samolo. Katingali ku Subagja ieu mah beda. Lantaran pernah katingali tadi anak buahna Subagja anu salapan urang oge pernah kebenangan ku eta jalma. Eta jalma anu nulak cangkeng harita rurateret ningalikeun ka babaturan-babaturan anu 30 urang anu jungkil jungkal jumpalik lantaran kebenangan ku musuh-musuhna. Jorelat Subagja harita ngajorelat. Ngadeukeutan ka eta jalma anu keur nangtung mancuh bari neuteup ka anak buahna anu keur tarung. Anjeun nyekul tarungna. Jeuk Subagja harita ret eta jalma harita ngajorelat dina sirup seuseut nanti sorot panon anu kejebesan seukeut. Urang ngajar sia, sanggaran sia.
perlunya hongaran kurangan anu jelas kula bagian tina lion mas. Ayo, Subagja harita ngalungkeun pedangna. Lung, eta pedang jauh nakaranan teuing ka mana? Pedang harita dialungkeun kana jauh ku Subagja. Nyatana kaleuweung, jauh di tempat eta nu mah mungkin bisa kanyahoan dina peuting harita. Subagja harita langsung nangtung mancu dina tangtunganana. Metakeun ajianana tangtuna keur Subagja. Anu memang dibekalan ku aki ukon teh lain kursa kadar ilmu silat tapi lengkep jeung eusi-eusina mangrupakeun ilmu-ilmu kabatinan. Eta jalma anu langsung harita pasang kuda-kuda. Anjeun pamimpin geng Liong Mas. Bener, ula memang pamimpinna. Ula nyaho. Anjeun pamimpin ti barudak. Tapi kula nyaho. Di saluran anjeun tangtuna masih kena boga pamimpin anu memang tedaikeun kaluar kan. Pengecut. Cik Subagja harita bari nyeduhkeun ciduhna harita. Urang ajar sia, rasakeun yeuh jorilat. Eta jalma harita ngajorilat anu memang serangan anak kecil pisan gancangna. Subagja harita rada ngaragu, nanti rada ngaranggeuk. Lantaran tetela ieu mah beda jeung nu lain, ngabogaan ilmu bela diri anu hebat beda jeung nu sanes, jeung nu lainna. Subagja harita ngajorilatkeun awakna ka belah kencak plos, serangan musuh harita ngeplos. Subagja harita ngahaja malipirkeun dampalengeuna nu maksudna arek ngepret kana pelebah ka kemplong musuh. Tapi orok aya eta musuh harita nyaho kana gerakan Subagja anu nyelebar. Harita manehna munurkeun awakna salengkah ka tukang. Plos serangan Subagja harita ngeplos. Sedengkeun jalma harita langsung narajang deui ka Subagja anu maksudna arek ngagedor kana pelebah jantungna Subagja anu keur nangtung mancu dina tangtunganna make gerakan anu kacida pisan gancangna. Subagja munur ka tukang harita setengah lengkah bari nyapit leungeun kuduanana digunting pelebah. Pigelangna siubrat. Subagja harita eta jalma rada ngareungeuk lantaran dampal leungeuna nu karasa komper harita. Barang keur kitu kasempatan keur Subagja harita langsung newak eta dampale nante pigelang leungeun nu saterusna dicentok ku Subagja bari Subagja sekaligus mun malik ka tukang ngasupkeun seranganna make siku hiuk geduk des kana palebah dadana. Curalit eta jalma harita ngacuralitkeun diri bari salto ka belah tukang langsung ngahindar ka Subagja. Kukukukuk serangan Subagja harita nyusul tepus tapi eta jalma guragiru cucuralitan deui ngajauhan ka Subagja lantaran manehna mung lamun kuda kudu beunang kusukuna Subagja harita. Subagja nangtung mancu bari neuteup harita terus leungeuna harita digerakeun palebah cerukna nandakeun titah nyerang ka manehanna. Eta jalma teu loba omong harita kan sabrut harita eta jalma langsung nyerang ka Subagja. Subagja anu diserang harita geus apal kana salah-salahna lantaran eta jalma tangtun teu sabara-bara teuing kagagahanna tapi memang gerakan-gerakanna anu memang cepat ngabahayakeun. Subagja harita nu ngakibarkeun awakna ka belah kiri ka belah kenca bari nepak kana pelebah pigelang leungeun musuh anu memang keur nyelebar pelebah irung manehanna. Cuplak geliong. Subagja harita nu langsung nyusul tepus harita nu maksudna rek ngajejeg kana pelebah cangkeng eta musuh tapi orok kaya musuh siga nu geus apal kana gerakan Subagja anu rek ngarah ka dirina. Eta jalma harita ngacuralitkeun salto ka belah hareup Subagja ngeplos seranganna. Jalma langsung harita muterkeun sukuna nu maksudna rek ngarah kana awakna Subagja harita nu keur nangtung. Subagja anu caringeus caringcing pageuh kancing dina sagala rupana harita. Sakolepat harita neke kana pelebah cecekolan eta busuk. Hiuk beletak. Eta jalma harita langsung engkla lantaran karasa asa linuna keranan. Barang geur kitu harita Subagja teantap parah ngajedukeun pelebah peureupna harita kana pelebah gado musuh anu keur sumengir. Hiuk geduk jebron. Langking eta musuh harita melengking ka tukang. Subagja oge harita dicicingeun sakalebat harita suku nu belah katuna ngajejeg kana pelebah dadana. Bro, eta jalma langsung namru sabada harita. Subagja anu nangtung mancu harita datang diserangan ti belah kencana. Mangrupakeun jalma anu memang hebat deui wae. Subagja harita ngareungeukeun punukna ngan orok kaya Subagja telat lantaran ti belah kencana datang desa urang harita ngajejeg kana pelebah tongong Subagja. Jolongjong Subagja harita ngajolongjong. Curalit Subagja harita ngacuralitkeun awakna. Ret Subagja harita ngaret. Barang harita ngareret pedang anu geus hampir nyantol kana pelebah beuheungna harita Subagja. Subagja harita nu rancing geus harita ngareungeukeun awakna plos. Pedang harita kurtiba nyibat kana pelebah luhureun buukna saeutik. Subagja anu nuturkeun gerakan musuhna harita langsung ngetik kana pelebah pigelang leungeun anu keur nyekel pedang. Subagja harita berhasil. Pak! Pedang harita muter. Seterusna eta pedang teh
paburu-buru jeung nu duaan Subagja harita najong tungtung pedang harita nu seterusna pedang nyelbur teuing ka beulah mana initna ngan anu jelas kena tempat anu poek. Sedangkeun jalma harita ngaringeuh barang ningali gerakan Subagja nu kawas kitu ngarasa aneh jeung kaget lantaran gerakan Subagja nu kacida pisan cepetna. Barang keur kitu teu sadar harita dampalengan Subagja harita ngarah kana pelebah palipisan manehna hiuk cebrot. Eudah. Bangkieung. Eta jalma gabangkieung datang di serangan Subagja harita nu ngagunakeun bedogna deui wae. Bedog anu tokok harita rek ngarah kana pelebah beuteungna Subagja rek ngabudal badilkeun pujitna Subagja. Tapi Subagja harita mundur ka tukang salengka. Plos serangan musuh harita ngeplos datang di serangan anu disibatkeun ti luhur nepi ka handap nu maksudna rek mapas kana tak-tak Subagja nepi kana cangkengna. Tapi orok aya Subagja lain jago sakatiga warahan aki ukon anu teu gampang kakeunaan kitu wae. Subagja harita langsung ngolebatkeun awakna ka kenceungan musuh. Musuh anu keur ngumpat ngapit bedogna harita kaleungitan lantaran gerakan Subagja anu kacida pisan cepetna. Barang keur kitu Subagja harita langsung nyahi kana pelbagadona musuh. Hiuk cebrot. Bedogna harita masih kena dicekel. Subagja sakolebat nalapung pi gelang musuh. Pleng. Eta bedog langsung ngacleng teuing ka mana lantaran geus teu kanyahoan kana poe. Eta jalma teu diantep parah ku Subagja harita disusul tepus dicejek kana pelebah beuteungna harita cebrot. Porolo eta jalma langsung utah mi meureunan di pelebah harita. Langsung nyuuh sabada harita. Eta jalma anu geus nyuuh teu kanyahoan deui wae lantaran ku loba teh baladna Subagja. Atanapi baladna eta geng buro. Subagja anu keur nangtung harita sakolepat serep. Tongong Subagja kakeunaan ku peso belati anu memang ditusukeun ku jalma. Ngan untungna Subagja kaburu sadar. Para ngaringat ning anan teh ngarasa aya hawa anu tiis ngarah kana pelebah tongongna. Harita baju Subagja anu robek ngan untung teu kana kulitna Subagja teh harita. Eta jalma anu keur nangtung mancuh tetela jalma anu tadi namru teh ayeuna geus udang deui. Kurang ajar sia. Modar sia. Curilat eta jalma harita ngacurilatkeun bari rek nusukeun peso belati ka awak Subagja anu can siap harita lantaran ka karamalik. Subagja teu cileureun sarajan can siap ge manehna geus siap dina kemungkinan sagala rupana. Harita Subagja ngagolerkeun ngagolepakeun awakna lantaran manehna nu ngarasa asa kadeseh. Subagja harita menahan pelebah beuteung eta musuh bari sakolebat leungeun nangarampid leungeun anu keur nyekel belati. Subagja harita newak eta leungeun bari kayaan nangkarak bari syukurna diacungkeun kana pelebah beuteung musuh. Atuh puguh wae jalma anu nubruk ka Subagja tadi nurek ngarah kana pelebah dadana ngangkat ka luhur. Buat eta jalma langsung ngagoak sabab Subagja harita ngarahkeun peureupna kana pelebah irung musuhna. Hiuk cebrot cebrot sabaraha kali harita sedengkeun peso belatina harita tetep dina keupeulanana jeung leungeun Subagja anu nyepeng kana pigeulangna. Barang harita dijebrot ku Subagja eta jalma cer getihna katingali keluar. Subagja harita diantep para harita ngajebrot gendip peureupna nyatana kana pelebah dada. Hiuk cebrot. Galieung jalma eta ngagalieung dina posisi leungeun anu masih kena dicepeng ku Subagja. Barang keur kitu eta leungeun dibatek ku Subagja nu saterusna pigeul pelebah sikuna ku Subagja harita diketing ti beulah handap. Hiuk pletok. Cerit eta jalma karasa ngajerit kadenge. Sanggeus kitu ku Subagja harita dijejeg kana pelebah gadona make dampal suku anu kacida pisan. Las sepatuna. Hiuk jebrot. Cungkal curalit. Eta jalma jujur alitan lantaran memang dina kaayaan tanyakan anu kacida nangtawina. Eta jalma gugulutukan geus teu inget di bumi alam sabab beulengeun anu karasa nyeri pelebah sikuna memang potong ku Subagja tadi dihajar saurak kali. Sedengkeun anu lainna Rahmat anu memang tangkas dina ulin bela diri. Rahmat anu memang gede awakna tur oge manehna ngarupakeun supir anu tangtu apal we pangalaman gelut mah lantaran di jalanan oge manehna sering pasea jeung supir-supir anu lainna atawa jeung naona. Rahmat anu memang tangkas ngalawan dua jalma harita sakolebat Rahmat anu mundur ka tukang lantaran ek disabet ku pedangna. Sat-sat-sat. Rahmat harita ngacuralitkeun awakna ka tukang. Sanggeus kitu eta jalma anu saurang deui harita ngasongkeun peso belatina anu maksudna rek ngarahkeun kana beuteung Rahmat ek ngabudal badilkeun pejit Rahmat. Rahmat anu ticicingan harita mundur ka tukang bari sakolebat leungeunna ngeting kana pelebah pigeulang musuh.
Hiuk celeng. Eta pigelang musuh ari tengah celeng. Sanggeus kitu pigelang musuh nanti bet peso belati anu dicekel tadi ngaceleng. Sakolebat eta peso belati disamer ku Rahmat harita bari ngalayangkeun awakna. Sedengkeun jalma anu make pedang harita nuturkeun kana gerakan mah Rahmat anu keur ngalayang rek nyokot peso belati. Rahmat harita kabeurangan pelebas sukuna. Seret. Peso belati nanti pedang harita nyabet kana peso kana pelebas sukuna. Untung henteu jero lantaran memang celana Rahmat anu memang make lepis. Ngan daek teu daek Rahmat oge rada ngurujut lantaran karasa perih jeung nyeri na keranan eta bitis anu kasabet ku peso ku pedang. Rahmat harita celek bari rada engkle lantaran karasa nyeri jeung sing sireumeun na keranan. Lantaran memang meureunan peso belah antara pedang anu nyebet kana sukuna harita jero na keranan jiga nama. Tapi Rahmat henteu eleng-geleng harita. Manehna ngalungkeun peso belati harita. Hiu, brat. Peso belati nancep pisan kana pelebah naon teh ngaranna punuk musuh. Eta peso belati nu nancep dina punuk musuh nanti dina pelebab tak-tak musuhna harita meh nancep jero nekeranan atuh puguh eta jalma langsung ngagoler sapada harita bari nyambut peso belati goloko ketihna harita katingali kaluar eta jalma saeutik oge geus teu bisa kumaha-kumaha langsung kepiuhan we sapada harita lantaran ku luka anu kacida pisan jerona sedengkeun musuh-musuh nu lain oge sarua kawas kitu jurat-jurat katingali jalma nu lumpat awakna jangkung nekeranan anu tangtuna tigeng buro. Eta jalma rungah ringeuh na keranan barang ningali anak buahna nu gempras sabada harita. Urang ngajar sia. Eta jalma ngodok ti pelebah sakuna. Dina pelebah saku jaket harita ngaluarkeun hiji barang anu mangrupakeun pistol. Urang ngajar sia. Modar sakabehanna ceuk eta jalma. Sedengkeun Subagja harita ningali kitu. Eta jalma nodongkeun pistol ka pelebah manehanna. Subagja harita ngaranjung kaget. Sebab pistol anu ditodongkeun tangtu beda jeung peso belati atawa pedang. Reg, Subagja harita tanduruskeun gerakanana. Wayahna ilaing kudu modar dinaleungeun aing ayeuna euy. Ceuk Subagja ceuk eta jalma bari nodongkeun beuki deukeut wae ka Subagja. Kek. Subagja anu nangtung mancuh harita. Seuri. Coba lamun bisa. Cek Subagja harita nangtang ka eta jalma. Atuh puguh we si jangkung teh harita kurang naon teh ngaranna teh. Asa aneh ningali jalma nu nangtang ka manehanna nu sakitu keur nyekel pistol. Urang ngajar sia nangtang ka aing modar sia. Eta jalma geus ngagerakeun deungeuna. Tapi Subagja harita leuwih cepet. Sukuna harita ngababad harita bari ngajurelitkeun awakna. Hiu celeng. Pistol anu keur dicepengna harita ngacleng ting ka mana sedengkeun suku Subagja harita ngababu kana paling pisan eta musuh hiu jebrot ulah Subagja teu cukup kitu harita langsung nongtak penep kana pelebah tak-tak eta musuh anu keur nyongkoyong Subagja ngasupkeun tuurna harita jebrot kana pelebah gadona atuh morolok sabaraha hiji huntuna teh Subagja oge teu cukup kitu harita langsung ngajenggut awak atanapi buuk eta jalma anu jangkung. Jalma anu jangkung harita Subagja terus ngahajar kana pelebah awakna nepi ka keun geus teu puguh rupa lantaran katingali getir anu di mana-mana aya. Sanggeus kitu leuleus eta jalma bru jalma sapada harita namru. Sedengkeun geng buro anu sawarehna mangrupakeun anak buahna harita ngarasa bingung kudu kumaha naha manehna kudu nyerang langsung. Salah sahiji harita salah saurangna ngagorowok. Serang! Geng buro sapada harita langsung lalumpatan bari mawapa kakasna masing-masing. Nu marupakeun aya nu mawa pedang teh mah aya nu mawa rante jeung sajabana pikeun ngahajar jalma anu saurang, anu teh nu salapan urang anu pike anu memang dina waktu harita masih kana tararangguh sedengkeun balad manehna 30 urang geus teuing kamararana lantaran geus tumbang pagulimpang dina waktu harita. Barang keur kitu harita Subagja merentahkeun bari ngagorowok ka sakabeh Lion Mas anu aya tur nyeramput. Harita. Lion Mas, keluar. Cek Subagja harita bari ngeprokeun leungeun atuh breng. Balad Lion Mas anu memang kurang leuwih meureun aya 200 leuwih urangna meureunan. Harita tinggara jeung kaluar bari mawa pakakas masing-masing. Rengkog. Geng buro sabar harita ngarengkog ningali lobana musuh. Padahal mah moal henna leuwih loba ngan kulantaran pamimpin-pamimpin manehanana. Harita geus kasebutkeun tumbang nu tangtu we ngeperkeun manehanna
Subagja harita nu nangtung mancung ngawaskeun dina sisi jalan dina pelepah pasirna. Harita ningalikeun anu perang anak buahna antara geng Buro jeung Leon Mas. Geng Buro dina waktu harita anu geus kawalahan sabab anak buahna Subagja anu memang bisa diunggulkeun sabab anak buahna Subagja anu sering diwarah ku Andi masalah ilmu bela diri. Nya kitu dikali-kali Subagja sering ngawarah masalah fisik jeung sajabana ka anak buahna. Anu tangtuna Leon Mas anu dina waktu harita nu kaayaanna memang rada baru ringas. Keur mah kahalangan ku motor-motor anu ngajalalajar atuh puguh we Leon Mas loba anu meunangkeun dina pertarungan eta. Geng Buro anu sakitu lobana hampir kawalahan we santeuna. Jalma-jalma anu memang encan siap geus diserang mantennya eta ku Leon Mas. Atuh puguh we sawareh mah aya nu ngabecir segala rupa daripada kudu tarung dangaran-ngaran teu wani kabeh jelema teh aya nu ngempod aya. Barangkeun kitu harita nging-nging-nging seramot nanteh polisi nu datang ka dinya sababara mobil. Lantaran Subagja memang kerja sama jeung dina mobil. Kabeh geng Buro harita loba nu katewak. Jalma-jalma nu ngagaloler harita diamankeun diasupkeun kana truk maksudna teh nya mobil bak kolbak anu memang dibawa ku polisi. Dina peuting harita kaayaan anu paciweuh jeung sagala rupana polisi anu newakan jalma-jalma anu katewakana. Kurang leuwih meureun jalma anu katewak teh aya kana 50 urangna dina peuting harita sedengkeun sabagianna diantepkeun we kabur. Waktu beuki nyerelek, polisi anu geus mawa tur ngarante jalma-jalma anu kabeudangan ku Subagja anu lolobana mah beunang teh nya eta we. Anu eleh tarung teh mangrupakeun pamimpin-pamimpin geng Buro. Kaayaan eta kadenge ku Bang Rey. Lantaran anak buahna geng Buro loba nu ngalaporkeun ka Bang Rey yen kajadianna dilicikan cenah. Sabab tetela Leon Mas anu memang kerja sama jeung polisi cenah kitu. Geus puguh mah eleh we nu puguhna mah kitu ngan kasarempak ku polisi. Bang Rey harita nepi kana lapung meja anu keur urut tadi didiukan. Meja peburantak komputer oge amuradul harita. Lantaran ngarasa geng Buro asa jadi bulan-bulanan Leon Mas. Kurang ajar. Haram jada. Aing di era-era ku geng Buro kureng anu sakitu leutik na kawas kitu. Kamarana sia sakabehna. Jada sia. Leon Mas neuweuhna naonan piraku sia make jeung eleh ku Leon Mas ha. Anak buahna nu ngalaporkeun harita tararungkul. Bang Rey harita sorot panonan nu neuteup ka anak buahna nu kurang leuwih meureun aya kana 8 urang nu ngalaporkeun harita. Anu kadang sa urang mah sukuna teh memang doang harita teh ingku naon meureun kekeunaan we. Dikamanakeun sia geng Buro teh? Kajayaan geng Buro dina ayeuna kudu aburadul ku Leon Mas, gangster anu leutik. Siat gawe gaera eleh ku geng anu leutik kawas kitu, ha? Gampleng, gampleng, gampleng. Munararangtung harita nu ngalapor ke digamplengan ku Bang Rey. Sararea eueuh nu daek ngalawan. Geng Buro dina peuting harita meunang ka eleh jeung meunang ka wirang. Kajadian eta diliput sanajan teu langsung ngaliput secara keur perang. Tapi bukti jalma-jalma anu diiringkeun ka kantor polisi santeuna jadi liputan para wartawan we. Nyebar geng Buro anu eleh ku Leon Mas, geng leutik anu mampu ngelehkeun geng Buro. Beja pa beja-beja kamana-mana. Nepi oge nya etana. Ka pamuslih. Anu sawek pamuslih, anu sok saban poe ningali berita bahwa dina koran, bahwa dina media sosial atawa naon. Pamuslih harita kerung bang barang apa Leon Mas. Yen Leon Mas teh mangrupakeun nu jadi pamimpinannya apal ya tanah Subagja. Sedengkeun Iren parang ningali dina TV siaran kawas kitu langsung ngeberebet we lompat ka ruangan pamusli. Ama, ama. Kumaha Iren? Sukma oge curingak harita. Aya naon Iren? Mah, ama, itu tinggal di dina TV ama. Cek Iren harita bari langsung ngahurungkeun TV. Nu saterusna milihan channel anu memang tadi ditempo ku manehanna.
Barang bre harita memang benar. Sabara urang anu digiringkeun kurang leuwih meureunan aya kana 50 urangna. Didugulan bari jeung di iringkeun di hiji lapang. Sina diuk kabeh jalma-jalma anu make tahanan baju koneng. Pamuslih anu neuteup seukeut harita ret ka Iren. Geng buro. Nama geng buro anu eleh tadi wengi cenah. Geng buru teh perang sareng Leon Mas. Leon Mas teh anak buahna Subagja kan? Mohon amah. Alhamdulillah mah. Kang Subagja berarti teu naon-naon amah. Alhamdulillah sih. Tapi amah. Teuing. Asa beuki hariwang wae ka Subagja amah teh. Sabab jinten teu oge. Tidak kejadian ieu geus pasti bakal aya jalma anu dendam ka Subagja. Iren hari tengah hul. Pas ngadengin kitu memang bener cik manehanana. Bakal aya jalma anu dendam ka Subagja. Nah, Kang Subagja terang. Atau napi yang buru terangan gitu kan ke Kang Subagjanya. Mudah-mudahan teu yang terangan ama. Yang kewe. Daguan informasi nasi Subagja. Geus ditelepon Subagjana. Nah, biasa ama teu acan aktif. Oh, nyangke kebalik merenan. Pak Musli hari tangan reret kan jadi pemajikan anak hari tak terus ngarengah panjang. Teingku naon asa berat nakaranan. Sanajan ngadenge Leon Mas anu menangkeun peperangan di waktu hari itu. Kayaan media sosial di kota Bandung jeung koran-koran segala rupa nepi karame nakaranan peperangan dina peuting malaman malam Jumaah. Kejadian perang antar geng cenah di kota Bandung. Nu tempatannya tanah di Cartil. Nu dibenangkeun ku geng leutik anu ngaran Leon Mas. Tupuguh. Masyarakat antusias harita ngarasa syukur ka Leon Mas. Anu tadina rada kesel ka Leon Mas tapi tatela bisa ngagempur geng buro hartina. Geng buro anu teuing ngaganggu ka manehanna ka tukang dagang, model alun-alun, model tegalega, model itu ieu kabeh pedagang store-storena ka geng buro geus pasti. Perusahaan-perusahaan oge dicepengna ku geng buro geus pasti. Ayeuna ngadenge eleh ku geng leutik anu ngaran Leon Mas anu tadi jagokeun etela antusias nakaranan pada-pada hayang papangih jeung eta geng anu ngaran Leon Mas. Para mitra kaum dangu sadayana. Sedengkeun Subagja sabalad-balad harita anu tetep aya di daerah Bale Endah. Subagja anu keur aya di Bale Endah di hiji tempat anu memang nyingkur jauh ka ditu ka dieu. Anu ti luarna katingalina barala tapi di jerona memang ararantik sagala rupana. Ngahaja Subagja di tempat anu nyingkur kawas kitu. Di base campna anu tempat pemindahan di daerah Tegalega. Harita sareuri barungah bari ngararopi. Teh sapira geningan euy. Nya sih memang teh sapira. Tapi mat anu kudu kurang diwaspadakeun. Lain masalah geng burona. Tapi gogotok geng buron kurang kudu dikanyahokeun saha sabenerna ge teh ungguran anu ngaran reuy teh. Rahmat ungut-ungutan. Nah geus pernah diretas. Memang saya ge memang geus pernah diretas. Padahal kan ieu teh duit anu dipake beli itu jemuli ieu teh memang ti geng buro. Anu tinggaranana Bang Rey. Tapi eta Bang Rey teh saha sebenarnya Bang Rey teh? Saya hayang apa Bang Rey teh beungeutna kaos kumaha? Ceuk Subagja harita anu memang manehna teu sadar. Sebenarnya manehna pernah pepanggih sawaktuna memang waktu diajak ku Alia nyaeta ka Cipacing.
Subagja ente nyaho yen eta teh memang gogotok na geng rei atanapi geng buro anu ngaran Bang Rei teh eta. Nu sempet ngobrol sakeudeung jeung manehanana. Sedengkeun Bang Rei oge memang teu nyangka. Gogotok Leon Mas teh memangna hiji jalma anu jadi supir nu pernah jadi supirna Iren anu dipikayang ku Alia. Bang Rei moal nyangka seutik oge. Tapi memang Bang Rei curiga. Curiga nanaon? Curiga na sawaktu ngecek karena nomor telepon anu Subagja anu teu aktif, tetela teu bisa diakses. Teu bisa di itu ieu lir ibarat eta nomor telepon teh geus ditutup. Dirinya mimiti kacurigaan-kacurigaan Bang Rei ngajadi. Ngan pedah teu ngomong ka Alia. Bang Rei anu ngerahkeun anak buahna supaya manggihan Subagja tapi tetela nepi ka kiwari. Henteu pernah manggihan Subagja. Ngan pernah aya laporan ka manehanana pernah pepangih jeung jalma anu diperkirakeun Subagja anu pernah nganteurkeun Ali teh nganteurkeun Iren ka sakola teh nyaetana pernah pepangih tu dituturkeun sawaktu di parapatan pasar Jalan Kopo. Tapi eta dianggapna meureunan teuing supir dewa meureun Subagja teh atawa kumaha. Ngan anu jelas Bang Rei ngawaspadakeun ka Subagja. Dina hatena manehna aya boga rasa curiga yen Subagja lain jalma sembarangan. Kitu ceuk Bang Rei dina hatena. Sanggeus aya kajadian anak buahna eleh ku Leon Mas tur ningali dina media sosial. Anak buahna anu beunang sagala rupana. Tapi manehna percaya anak buahna moal aya nu bisa moal aya nu daek ngabejakeun manehanana. Aya di tempat base campna harita Bang Rei init ningalkeun eta pitempatan ngamankeun diri supaya atanapi ngahindar tina sagala kemungkinan anak buahna anu memang teu kuat ku siksaan atawa kumaha terus ngabejakeun. Bang Rei sabalad-balad harita ngamankeun tempat ngenetralkeun eta tempat. Eta tempat anu biasa rame jeung teuna dina waktu harita kur aya dua satpam we nu aya dirinya seningkeun di imah katingal di kosong na karanan geus barang-barang anu sakira-kira dicurigakeun salian ti barang-barang imah model laptop komputer jeung sajabana CCTV sagala na geus diamankeun kumaha ku Bang Rei supaya entong aya penyusutan atawa pamariksaan bisi tea anak buahna memang ngabejak. Bang Rei init ka salah sahiji tempat anu jauh nyaeta daerah Lembang. Di Lembang, di tempat anu hara-haraeun jauh ka ditu ka dieu, di hiji imah anu biasa-biasa lain lantai dua, lain lantai tilu. Tapi imah anu biasa-biasa anu mah mungkin dikira imah tempat gangster. Bang Rei harita anu geus pindah ka dinya tur diuk, ditukangeun imah dina tatamanan anu leutik. Bari saperti biasa we, dina leungeuna geus siap laptop pikeun itu jeung ieu. Katingali paroman Bang Rei anu kecut. Bang Rei anu katingali amek na karanan. Beureum lir beusi atuh beuleum lantaran amek ngadenge kajadian tur ningali dina TV anak buahna nu beunang ku polisi kurang leuwih 50 urang. Harita dibawa ka kantor polisi di Bargol. Aing kudu balas dendam ka Leon Mas. Aing kudu ngacak-ngacak Leon Mas. Tapi ku cara aing sorangan ulah ngalibatkeun geng aing. Samaruk aing teu bisa. Geng model Leon Mas leutik kawas kitu. Yakin aing. Dina waktu nu sakeudeung bakal bisa mampu ngancurkeun Leon Mas. Rasakeun. Bang Rei harita nelpon ka anak buahna. Pikeun ngadatangkeun babaturan-babaturan nana anu dianggap memang jago dina sagala rupana. Dikungsila aya dua mobil anu datang ka dinya eusian anak genep-genep. Nu hartina 12 urang. Brudul harita jalma anu memang jarang kumbadag harita datang. Saterusna langsung init ka tukang nyampeurkeun ka Bang Rei anu memang geus diuk leuwih ti heula. Gek sararea harita diuk tina korsi-korsi anu geus biasa disediakeun. Meureunan eta teh meureun tempat teu ngariung we dalantaran loba kobak korsi teu tina plastik. Kumaha bos?
Urang kudu balas dendam euy. Maksudna kalion Mas? Benar. Sabab aing yakin. Lion Mas henteu sambarangan euy. Lion Mas didukung ku jalma-jalma anu profesional. Tapi jalma anu profesional aya nepi ka kiwari urang can nyaos saha nu aya di tukangan Lion Mas. Tapi urang ayeuna kudu ngayakeun serangan balik ka Lion Mas. Tapi dina waktu ayeuna-ayeuna. Lamun dina waktu ayeuna-ayeuna tangtu Lion Mas mah mah ngendiri, Bos. Sabuanana boga ngarasa kasieunan urang bakal nyerang. Ayeuna kieu. Saha di antara anu apa salah sahijina anggota Lion Mas? Kuring Bang. Saha nu hapal? Kuring kabeneran. Apa kae mana Wandi sawaktu baheula sakola di SMA? Wandi teh tinggalna di daerah alun-alun Bandung. Bagus. Lamun bisa si Wandi culik. Sabab eta teh anggota Lion Mas. Sebagai naon si Wandi di Lion Mas na. Senama nguping-nguping mat cenah Bang. Si Wandi teh memang eta teh salah sahiji ketua geng Lion Mas. Cocok. Paling si Wandi. Tapi lain cukup si Wandi. Ieu Lion Mas teh di tukangna memang aya jalma anu lain. Saha kira-kira anak jalma nu aya di tukangan Lion Mas urang kudu menang keterangan. Wandi salah saurangna anu jadi ketua geong Lion Mas anu kudu beunang ku urang tu dipenta keterangan anak kumaha carana. Terus deui kuring pernah ningali si Wandi teh bebarengan jeung hiji awewe anu ngaranna Iren. Iren. Maksudna Iren teh. Iren teh cenah kabogona si Wandi. Si Wandi cenah. Ke. Maksudna Iren teh Iren bebaturan adi saya teh. Mohon. Rencangan non Alia Iren teh memang kabogona si Wandi. Lamun kitu si Wandi pasti bakal ngabocorkeun. Lamun kabogona memang ditarik tur di culik urang. Jadi kudu kumaha itu Bos? Ayeuna mah neang acara. Kumaha carana nyulik si Wandi jeung kumaha carana nyulik si Iren? Saha nu hapal dimana si Iren? Abdi keterang. Dimana? Di Cibeuning Bos. Alus. Pokona dina peuting ayeuna operasi sararea kumaha carana meunangkeun si Wandi jeung Iren? Siap Bos. Thank you.
kepala mitra kaum dangu sadayana. Eta jalma anu 12 urang, 2 mobil harita hararini teui, dina waktu anu taralila manehna. Sedengkeun Bang Rey harita tumpang kaki bari neuteup kajauhna. Jalma anu 12 urang harita geus boga siasat itu jeung yeuna. Sorombongan manehanana rek nyulik anu ngaranna Wandi. Anu geus apal imahna lantaran aya babaturan Wandi tetela anu jadi geng buruk. Sedangkan anu saurang deui anu sakelompok deui harita manehanana init ka daerah Cibeuning bikin ningali di mana sabenerna Iren. Kabeneran aya nu mangga anu apalin. Bos, di mana yeuh si Iren teh sabenerna? Ya hareup di ditu euy. Asup ka komplek. Mobil harita asup ka komplek. Tuh imah itu tuh. Nomor 78 tuh. Jadi salah saurang harita nuduhkeun ka salah sahiji imah nu dua lantai. Anu katingali mewahna karanan eta imah teh. Tapi sararea pas hareupeun ka tepat dina teh tepat jauh eureun harita nyerangkeun ka eta imah. Tetela eta imah teh. Para roek. Nah, geuning para roek euy. Nah, uwe tempatna. Mane turun euy, nanyakeun ka itu satpam. Curiga moal? Moal. Tampilan maneh robah we. Ulah nunjukkeun maneh kudu sopan. Salah saurangna harita juru turun. Nu saterusna leumpang harita nuju ka satpam anu aya di eta tempat. Satpam anu aya di mana? Ajimu gangmu nanti pamuslih. Sanges deuteung, sanges deukeut harita eta jalma langsung keketrok. Satpam anu jaga harita langsung nyampeurkeun. Punten pada kasaha pak. Punten pada tumaros iya teh. Ari bumi naneng Iren teh laras di pali dia gitu. Oh, mohon laras. Aya naon pak. Iya pugu pada nyangakeun barang abdi teh. Aduh kalaresan. Tos hampir sasasi neng Iren teh. Ngalih dak. Ngalih kemana? Tah perkawis ngalih ka mana nama abdi terang. Tos asasi, sumuhun parantos asasi. Barang naon, Pak? Aduh, salah sama kedah ka Iren ieu kanon Iren. Hay bapa di mana kitu? Abdi mati Cileunyi, Pak. Oh, mun. Kalaresan pun anak rerencangan sakampusna kitu. Oh, mun. Mun tos ngalih sasasi anu kalangkung, Pak. Abdi oge teu acan terang di mana gitu. Tapi ieu masih bumi nama bumi Neng Iren tapi sumuhun. Saur-saurna mah nguping-nguping bade diical cenah tapi da teu acan aya nu ieu cenah kitu teu acan aya nu meser ieu teu acan aya nu nawis deui. Ngan saurna kitu bumi teh bade diical kana kitu. Duh ka mana nya? Kirang terang kamana-kamana nama abdi teh. Da tisaprak ngali oge teu acan aya ka dieu deui teh. Tapi masih kuliah, Bu, Pak. Oh, eta oge teu terang abdinya. Panginternya masih. Oh, kitu nya. Mohon atuh Pak ari kitu mah. Mangga Pak atuh nuhun pisan ieu kana informasina. Mohon mangga. Satpam harita ningali ka jalma nu ngagidig terus asup ka jero mobil. Satpam oge tangtun teu curiga. Sabab tetela anu dina keresek teh teuing naon harita dibawa nyebutkeun nama barang cenah. Pesanan Iren anu memang dikirimkeun kudu jadi anak nah babaturan Iren. Harita barang naik kana mobil langsung ditanya ku Batrong. Kumaha euy? Aduh, sial. Si Iren teh sabulan anu geus lah ka tukang cenah geus pindah ti di tempatan ngan tukang ka mana eta satpam kitu apalin dari mana geus cenah memang ek dijual cenah. Pindah. Nya cenah geus pindah. Aduh, kurang ajar. Kemananya? Sararea harita nu genepan ngahulang. Tapi nu untung nama manehna ngageuleuyeungkeun mobil. Saterusna harita ngalaporkeun eta kejadian ka Bang Rey. Bang Rey harita kerung. Aneh.
Nah, Iren sih kan ngerti karena bahayanya. Ujung-ujung make jengil segala rupa. Aya hubungan naon, si Rey? Oh, apanan si Rey teh meureunan anak buah nanti. Si Iren teh kabawana si Wandi, nutang tuna we meureunan ditahan si Wandi. Kurang ajar. Arita Bang Rey nelponi ka baturanana. Halo? Iya, iya. Pokona pantau terus. Cek Bang Rey harita bari nutup di telepon. Sedengkeun Wandi anu keur diudag-udagna harita anu rek diculikna. Wandi teu eleh pinter, Wandi oge lantaran aya Subagja. Wandi nu kiwari aya di Bale Endah dibawa ku Subagja. Sabab lamun Wandi nepi ka beunang harita. Pasti. Soalna geng buro nyahona ketua geng Leon Mas teh nyatana Wandi anu tangtuna Wandi jadi ancaman tur diancam ku sabagian geng buro. Wandi anu ayeuna keur seserian we bari ngopi harita jeung balad-baladna Subagja anu dikenalkeun. Wandi sawatara waktu memang ulah keluar. Sabab Wandi pasti bakal diancam tur bahaya. Wandi oge sadar karena kaayaan. Pok harita Wandi ngomong. Kumaha? Abdi anu dihariwangkeun teh Iren. Nah gitu. Sabab terangna geng buro mah sebagian memang eta teh geng buro teh memang seueur rencana-rencana abdi. Terangna geng buro mah Iren teh memang kabogohan abdi. Oh gitu. Masalah eta tenang. Iren oge geus bade nyaho, jeung leuwih hati-hati. Iren geus ditempatkeun hiji tempat anu memang cek saya gitu. Cek saya memang aman. Tapi duka tah, mun aya mata-mata eta ieu mah. Nya pokona mah sabisa-bisa penjagaan kudu ketat ya. Iya, siap-siap nuhun pisan kana hubungan anaknya. Tapi saya ge hayang papanggih saha sebenarnya Bang Rey teh. Bang Rey teh saya ge cara papas di eta Bang Rey teh saha sebenarnya. Tapi anu jelas kunaon Bang Rey teh siga anu apa ka siswa-siswa anu asup ka geng buro jeung anu henteuna. Sabab siswa-siswa teh di ditu teh aya memang aya dua jala, aya dua kubu. Aya siswa anu ka geng buro oge aya siswa anu ka Leon Mas. Nya emang sih kebanyakan di siswa-siswa di ditu teh kebanyakan ka Leon Mas. Jigana aya urang jero anu apa gerak-gerikna abdi. Eta teh tapi duka saha nama teh apa? Ieu nu tangtuna kudu naon ngaranna teh kudu bisa kurang diparentahkeun mah. Kamu apa? Alia. Alia. Terang gak? Saha sebenarnya Alia teh? Saka terang abdi mah Alia teh memang anak-anak pengusaha. Anak pengusaha di Kota Bandung anu memang sukses, Pak. Anak pengusaha. Rumahna memang di mana? Rumahna anu memang aya di Batu Nunggal. Emang aya naon, Pak? Hubungan jeung hubungan jeung Alia. Henteu saya memang hayang apal we. Soalnya saya ngerasa curiga. Ngerasa curiga nanti kieu. Nah, Alia teh aya hubunganna jeung Bang Rey atawa henteu? Sabab kula kuring pernah muka media sosial na Alia tur saya pernah ngertas na tetela dirinya teh aya gambar-gambar foto Bang Rey anu ngaran Bang Rey. Bang Rey kamu teu apa teu beungeut Bang Rey taranga jalmana gagah jangkung kasep nu mana kira-kira fotona? Wah ieu tah. Harita Subagja ngaluarkeun HP na nu saterusna. Nunjukkeun foto nu pernah di screenshot na. Gebeg. Wandi harita ngagebeg. Ieu mah
Iya mah memang Bang Rey ketua nageng buruk. Subagja harita nutup seget. Benar. Benar ah. Jalmi iya ketua nageng geng buruk teh. Berarti Bang Rey teh iya jal mana? Lamun benar iya jal mana saya pernah papangi. Cek Subagja harita. Pernah di mana? Saya pernah dibawa ke Alia. Kasalah saya ci Iman wa ayana di daerah Cipacing. Di daerah Cipacing? Benar. Waduh. Nah Alia apalin gitu mana anak kasebutkan geng buruk. Nah iya. Tapi cek saya Alia tantu mual apalin. Lamun lanceknya memang kasebutkan geng buruk. Hiji mapea anu handal. Bahaya mun kieu mah. Lamun tema Alia nepi ka terlibat. Tapi cek rasa saya mah Alia mah terlibat sih. Tapi nu sadempangkeun. Bang Rey bakal loba pertanyaan ka Alia. Khususna pertama pertanyaan teh khususna ka saya. Saya soal pernah barengan jeung Iren. Lalu tiba-tiba saya leungit. Sedangkan Alia teh memang bogohan ka saya. Ah, ima Kang. Memang jadi teka-teki ieu mah. Nah, Alia sebenarnya apalin lanceuk ka geng buruk atau henteu nya. Yang kira orang selidikan, nah Alia teh apalin atau henteuna. Masalah apalin jeung henteuna memang keur Alia teu ngaruh. Tapi Alia lamun sareng temah apalin bakal nuduhkeun saha-saha-sahana anu memang penting ku cek manehanana. Memang bener ah. Secara Alia teh kasebutkeun di sekolah ge memang cerdas, di kampus memang cerdas. Bisa wae dimanfaatkeun ku jadi lanceuk nanya teh Bang Rey. Bener, bener kitu pisan. Urang tetep waspada.